Kudu update naon nih poe ayeuna guys tah. 8.000 goceng dah jual. Tah 12 28 35 30 10.000 48 14. Eman usahain aku mah eman. Naon? Ah, Usahain aku mah leuleus. Leuleus. Kudu loba ngamalkeun ieu tilu surat eman. Tilu surat. Heeh. Surat imah, surat sawah jeung surat mobil. Wah. Aduh. Aman posisi. 8.000 goceng. Genep 8. 5 ribuan, 5.000, 6.000, seperempat, 6.000, 8.000, 10.000. Ajay. Kata-kata hari ini. Coba deketan, deketan. Tausiah ya. Pendidikan gak menjamin seseorang untuk sukses. Ay. Tapi dengan pendidikan kesuksesan jauh lebih mudah. Ah. Yang terpenting mau berusaha. Ah, Well, mantap, well pokoknya mah. Jadi kamari mah anu kesik aja nu sok nyeuran kesik teh nya tadi galuga. Menang rorongkong leungeunna. Heeh. Oh, menang menang rorongkong leungeun. Eta meuni ngararajol. Aduh, aduh, aduh. Hayam-hayam tik deh hayam seset.